Nah, siap-siap Bapak nama kesupaya orang mah ongkoh meli petasan pas disenget karari bolon. Eh masuk ewa tak kepeniti ya kuat 5 juta on petasan mangga siap ayo acara ngabelum petasan eh tahai siap-siap ngeskari wahai bolon dengeken gitu parea sih hayu dibelum nah diruyuk harapan diruyuk nah ruyuk awi PAI tarolol. Nek naon dibeli diruyuk Pak dengekeun dihareupkeun coba tare bagus ngebul belengan ibu ya Allah lamun bicara sahid kudu ka Palestina caduk urang mah ulah-ulah ngadek petasan Kang Abdi mah di monyongan pamajikan hulu angen langsung naek ka hade bu lamun ibu hayang harmonis ibu yeuh salak ibu sehatkeun ulah dijantungkeun. Ayah di ibu kunci nama asal salah kini lo kak ibu gitu ulah mas salah kini lo anjur salah kira tuh nyilok-nyilok kak anak bapak siatah nyilokan aing bapak siatah nyilokan aing gitu jelokan banget aing yuk bapak titah nyilok kak umi tuh umi pas minta ibu etah hulu angin asam lambung naik lang tong bo tarik apa ayah salah kini geus paeh mah jadi terang da jeung ngurangan harga. Sok paribasang geureum modar seng neangan di nu leuwih. Haju mana nu leuwih bangor. Keuh lain ka kawewe heuh. Bu. Eta kuring curhat deui wae sabodo amat teh mah curhat teh dibayar ieu. Mun keur ngaji jeung santri di Malis pan indah kur. Wah kur ha kur indah. Pan aya kiai mah bu ngaji teh ubar. Makana ka para kiai lamun gering di mah ngaji cageur. Kur ha ai nyeleuk ka kiri ka lawang dapur pamajikan keur kieu tah. Kita langsung. Pasyo. Ya Allah. Oreng aing teu buka duit bagong. Pamajikan aing keur monyong. Eta surahan langsung daknya urang alogat teh nya. Sebab ieu teu konek. Langsung rudet. Diomong mi lain kali kalau aku lagi ngaji lagi happy jangan monyong di pintu dapur ya. Aku jadi berubah gitu. Bu, sehatkeun salaki jantungna hulu angana dengan senyummu. Asa nyel salaki salaki nyel ka urang. Kitu, Bu. Bu. Salaki mah bere semangat wae, salaki mah. Ulah dikunyuk-kunyuk. Salaki. Pasokannya ku dokter lamun jelema di bari jantung kan nyaon ku dokter ibu izin ka nyahoa pas diperiksa ku dokter pan jantung anu normal mah per detik dum sesuai jeung jarum jam dum sehat eta lamun dum pan karek geus cari dokter tah set kan dieu eta suara jantung dum cek dokter kieu bapak sabar ya pamajikan bapak ngangkerak ya. Aduh. Sing sabarnya Pak, eta ngangkrak ge pilihan Bapak baheula. Heeh, baheula mah keur bobogohan teu kanyahoan. Can kaluar aslina, eta meunang 3 bulan ti kawin mulai kaluar aslina. Ta ibu ayahna Bu bikin sehat suami. Nyah, Bapak Ibu urang usaha sing barokah carana wayahna deh yatim jeung janda jompo perhatikeun.